viral video anu nembongken aksi onum depkolektor anu ngudak nuntumpak motor di Jalan Jenderal Haji Amir Mahmud Kota Cimahi tembong aksi oknum David kolektor teh anu najjo ngutumpak motor Hadena korban Saharta Asup ka kantor polisi hey. video anu diunggah ku usaha saja akun Instagram anu nembongken aksi in num depkolektor anungudag Nutumpak motor ke nga lalar di kota Cimahi. Tebong Nutumpak motor barii ngambonceng di pepet ku tilu motor anu ditumpakan ku oknum depkolektor. Lian titu oknum depkolektor tembong Najong motor tepikan Nutumpakna Mehme hanti guling. ta aksi teh matak ngaganggu warga sejen anu ngalalar di jalan. Eta aksi nungeren kepaksate Tekung si karandapan lantaran korban Kaburu Asupka kantor Maporres Cimahi. an eta video pirateih kasatrekim Polre Cimahi Aaka Peris kap padlannanken Kamasy anu nga rasa kacamm tareka mugaran anu kuru di lakonan kudu neangan tempat anu dirong aman piken Eren atau menta tulung Paali karena identitas pelaku pihakna masih meriksa jeung identifikasi dimasak karena video anu semebar Upata aksite kabuktiankawasan anu dina rekaman video pihaakna bakal nindaluyukan pidana. Yang pertama, kita harus menjaga keselamatan diri sendiri. Kita tidak tahu siapa yang memepet kita, apakah itu debt collector atau mungkin ada orang yang memiliki niat jahat. Bagi masyarakat yang merasa terdepet atau merasa terancam, pertama cari tempat yang dikira aman untuk bisa berhenti ataupun meminta pertolongan pun demikian ketika misalkan yang memepet ada dep kolektor, masyarakat juga uh, punya hak untuk tidak serta-merta bahwa dep kolektor tersebut uh, mengambil... wawonkon Kota cimahi Cimahijing, Kabupaten Bandung Barat, dinamprona rea aksi dep kolektor lantaran Eta Wawongkon teh mangrupa Jalur Lintasan Nasional. Warga miharap petugas polisi bisa naritipkan aksi oknum dep kolektor, anu remen ngagang nu di jalan. Algi Muhammad Gifari Bandung TV.